kayu agung babar wite kayu agung babar wite samya rempel pagodonge kayu agung babar wite ya babar wite samya pang-pange sekar mekar ya inggali pandele si pandan arum ya si pandan arum gentur kang tinutura catur gentra kang dadi bubukaning cindarita kocapa wonten kados ing alas gerotan hiji leuweung anu luang liwung geuman angker aya dua budak adi lanceuk anu dina tangtungan wujud budak lalaki jeung budak awewe anu keur ngaprak nutur-nutur indung suku manjat gunung mungging gunung nete akar ngeming jangkar metu alas manjing alas kang samia meraja desa gesan nyiar dahareun anu mangrupa bubuahan kabeneran maranehanana duaan teh manggihan hiji tangkal anu leubet ku bubuahan teu panjangnya mikir saharita lanceukna terekel naik kana eta tangkal sedengkeun adina anu awewe sina nungguan dihandap pikeun mulungan buah anu keur diala kalayan jauh tina panyangka waktu lanceukna keur anteng ngala buah di luhur adina anu aya dihandap nempo hiji oray kalayan si eta oray teh langsung deureuy ngarekep kanu jadi adina lanceukna anu keur aya di luhur tangkal ngageroan nyambat kanu jadi adina anu disangka keur mulungan buah kumaha carios anu salajengna mangga urang sasarengan ngabandungan ditenan kana leunjeuran ieu carita anu diwangun gending karesmen anu judulna geber-geber hihin ai. Insan ngambah leuweung nikreuh pikeun yang kadaharan leuweung sanget gerotannya kasampak tangkal pinuh ku buah lanceuk neang eta buah adi anu atoh mulungan hening kalilaan eueuh sora di teang tilem
teuing ka mana. Tatangkalan narembongan nepi kabreh bae kaayaan di leuweung gerotan. Bah dieu luhur telangitan dirungkup angkeb dang daunan di leuweung gerotan. Kalebah dieu cahya surya tetembus beus dina taneuh tetuus-tuus. Kalebah dieu ringkang manusia teu aya iwal rupa-rupa sato anu rea di alas bandawasa.
Budak lalaki rarat reret kasakuriling bungking. Katenjo kumanehna aya tangkal kupak keurmeuh euy. Kadalah itu nyai tangkal kupak lebet buah urang bakadahar ngeunah enya itu akang tangkal kupak lebet nakeun di dahar akang arek naik ngala buah kupa ke antosan heula nyai dagoan di dieu. Budak awewe unggul, budak lalaki naikkan tangkal kupa. Nu lalaki naik maning ragiun kana tangkal kupak leunna panjeung meundik dialukeun ka adinan di nu awewe katembongkeun riak mulung keruan kupak bari enyor ditatari dan kupak rang susubang manilapan. Nyi dialungkeun ieu sarang geui kade sanggap euy dikundangan ku kuring diais ku samping dialungkeun ieu nu asak kade ulah kabe dipurak akang arek diagehan nu asak pisan kudu atuh nyai da kuduna diagehan. Kacerios. Aya orai gede datang ka handapeun tangkal kupa. Sahingga tatangkalan kawas nu milu reuwas kitu kayaanana. Orai gede mahep-hep reot susu rumputan orai gede ngagebay rek neangan mangsa kadaharan orai naon orai gede orai na keur salaki si
sabudak awewe dihakan orai timimiti-bitis na dugi kanu masing pati tu makaning perlaya dileg-leg ku orai. Kang tulungan, aya anu gagarayan kana bitis jeung nyocoan mani asa nganautan usap bae nyai meureun sirah Kang tulungan, aya anu gagarayaman kana pingping jeung ngegelan mani asa nyanyautan usap bae nyai meureun sirah Kang tulungan, aya anu gagarayaman kana beuheung jeung ngegelan mani asa nyanyautan usap bae nyai meureun sirah Saparantosna kitu leuweung ngadak-ngadak sepi jempling orai anu ngahakan budak awewe teh ngaleor teu jauh ti dinya. Nyai, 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 geus pinuh samping nyai. Nyai ulah ngajak susurumputan ieu teh leuweung gerotan kikiriki atuh nyai nyemput teh beut mani bumi Jerut turun si akang bari hatena bungangang bungah geus mupu ku Pak Bencing lumayan tambah lapar teuing anaret kasakuriling si nyai kamana geuning reuasna atuh pohara gancang-gancang si akang gegeroan. Nyai, nyai, nak mana atuh anjeun nyai, apanan aya cikene nak mana nyai, nyai, nah make hong
Keur kitu katembongeun ku budak lalaki teh aya oray keur gulang-guling. Tatangkalan milu saredi. Euleuh-euleuh boa teuing dusi nyai geus dilegleg oray. Gusti kumaha teuing samarka bisa nulungan. Manuk cukrik disada. Cukrik, cukrik. Duduh teuing nyai geus nemahan pati dina beuteung oray paingan jempling tita tadi. Anyana teh nyai keur nyumputan. Duduh nyai lalakon teh ieu geuning urang rek papisah. Nyai geus nepi ka pasti nya akang hirup sorangan. Cukrik cukrik turi kupucuk euring. Cukrik cukrik turi kupucuk euring. Turi kupucuk euring beuteung oray naha nya mati si nyai bisa kaluar. Coba hati-hati mugia Gusti nang tayunan. Budak lalaki nurih beuteung oray ku pucuk eurih. Sakabeh tatangkalan kawas nu ngaronom. Cukrik cukrik carek manuk cukrik turi masing jero sel geresep empek gerabeudeung empek
lalaki ngaluarkeun budak awewe tina beuteung oray. Eta budak awewe teh geus teu ngapan. Nyai gelis geus nepi ka heuteuna. Akang meureun hirup nu gelis. Taya batur pakumaha buka kasaha, tapi ketang susugana. Apan urang boga hihit kabuyutan, ditinggal nini awaking. Nyai mangka hirup rejeung nyaring. Lajeng eta budak lalaki embut Geber kana hihit kabuyutan ditinggal karuhuna. Mangka eta budak lalaki langsung ngegeber-geber hihit kabuyutan. Tinggal nini awaki, ditinggal nini awaki. Kerenyet sukuna kekerenyedan, kerenyet sukuna kekerenyedan. Geber-geber hid aing kabuyutan, ditinggal nini awaki, ditinggal nini awaki. Kerenyet pingpingna kekerenyedan, kerenyet pingpingna kekerenyedan. Geber-geber hid aing kabuyutan, ditinggal nini awaki, ditinggal nini awaki. Kerenyet kabehna kekerenyedan, kerenyet kabehna kekerenyedan. Saparantosna hihit kabuyutan digeberkeun, lajeng budak awewe hirup deui sapada harita. Eta dua insan teh silih gabrug bakat ku bunga. Atuh tatangkalan oge milu gumbira, arigel-igelan. Galung bira adi lanceuk, jag-jag alat tapi tinggalan, manfaatkeun balarea digemubah, ditinggal karuhun. Hid aing, hid aing, hid aing.
awewe jeung budak lalaki baris arindit teh eta leuweung. Geber-geber iin aing, geber-geber iin aing, geber-geber iin aing, kawujudan warisan karun urang wajib dijaga diriksa. Geber-geber iin aing, kawujudan warisan karun urang wajib dijaga diriksa. Tiban budaya cinta lapang dirojong putih rumput karawitan padalangan diimpingan kurumpun tali kadua carita heupeun geber-geber iin aing direka ku jaman kiwari dalaman nader carita geng lakuni rekak natari. Geber-geber iin aing, digarap tilu rumput kelar di jibar budaya jilid dalapan. Geber-geber iin aing, digarap tilu rumput karena di jibar budaya jilid dalapan. Tutur galur mungkas carita. Ieu carios geber-geber hihid aing urang pungkas ku kembang tinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka.